Tekan di Harma Bella. Hai, Mas, tadi dinten naon? Damo? Ah, tara damo iki. Tara. Terus mam di mana tuh? Ah, sahaban Mas Jan. Oh. Arek kamana? Mas terang abis saha? Ente nya, Mak? Abdi enak jantan anggota dewan, Mak. Anggota dewan teh anggota DPR anu ngawakilan emak, anu ngawakilan urang Sukabumi. Anu kedah merhatoskeun urang-urang sapertos emak. Nya sepuh, nya teu ningali gitu nyamanya. Tah maksudna teh kumaha carana supados emak tiasa dibantos. Dibantos teh teu tidak tong emutanan, oh pasti dibere duit yeuh. Teu kumaha supados emak teh enak hirupna nyaman aya ge tos raos meureun nyamanya. Alhamdulillah. Ayeuna nu bebersih saha ieu? Emak nyalira? Bebersih? Lening pek, Mak. Katinggalna ge bersih teh herang. Allahu Akbar, Mak. Nyari. Wow, Allahu Akbar abdi ge di bumi ge peperen can kana sabersih emak. Allahu Akbar, alhamdulillah mah dipaparenan keneh. Aku Allah nya mah ya. Kesehatan biasa memberesnya lira nya mah nya. Nya nyalira. Ari mah sabaraha? Ngalereskeun ieu tabungan mah ka anggo sabaraha? Juga sabaraha. Terem hilap deui. Hilap deui 1 juta. Saha nu ngalereskeunana? Nu sok kabantosan emak saha? Urang di gotong royong kerja. Aya kieu nyamanya, kieu. Ieu kan abdi ye mah, ieu mah tos tanggal walar abdi meureunnya jadi wakil rakyat emaknya. Masing emak ek milih abdi, ek teu milih abdi, pokona mah ieu. Dan nabi urang ge, nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ajarkeun urang sadaya supaya urang teh sadulur, saiman, saislam kitu nya, kedah saring merhatoskeun kitu nyamanya. Nah abdi gaduh teteh di dia, dulur abdi di dia, baraya na abdi di dia, Teh Yana. Nah iya Teh Yana dipayun di ibu, dipayun emak ya. Nah Teh Yana, ku abdi Teh Yana ditugaskan sina ngurus emak unggal poe. Emak kudu, mamna kudu terang, emak bade bisi emak sakit kumaha gitu nyamanya. Jadi emak tong emutana naon, pokoknya insya Allah Teh Yana nungaluraskan emak di dia. Nyamanya? Sing sehat, sing panjang yuswa anak mak, sing jadi iya mak cocok binti Allah. Eh, tau gak mak mau ditakdirkan ku Allah lebet ke surga tanpa hisab.
nyamanya. Amin. Abdi nugaskan Teh Yana jantan, kayak insya Allah mulai enjing, mulai ayuna Teh Yana. Insya Allah emak-emak, guys, mama bantu ya. Embo Teh Yananya amanah ya. Amanah jadi barena di Surakasari nya. Nyamanya. Ya, sing rido mak, kan nono dibantoskan ku Abdi nak. Nyamanya. Nyamanya. Gitu. Ngatur nuhun aya nya sa tanan ge. Sami-sami. Nyato. Nyato Abdi. Bade tugas di ka tempat lain, hatur nuhun emak tos kersa nepangan Abdi. Nyamanya. Ya. Nuhun nyamanya. Nuhun. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, yang di paroto. Bade masih kena tempat. Assalamualaikum. Dibungkus aja. Cilor. Aci telur. Apa ini jadinya? Pertama masak lagi. Mau main order ya? Abi yang order. Kalau mana hiji? Kalau kena ya. Kalau ada yang nak, kalau itu enggak. Tunggu lah teuy ah. Moal sakedapnya saalih sa. Ih, izin aku nyenak sama kalian. Ada yang tapi cainna pisahkeun. Jantan ieu na dipisahkeun kada di jantan ibu bumbuan. Bumbuan ieu na nyaira, bumbuan na teh. Ieu na kuahna bumbuan sendiri dipisahin. Ini aja. Nah, gitu aja. Ya, gitu. Hai, saya lagi belanja. Jajan kalau di Sukabumi biasanya saya suka jajan. Hari ini saya reses dan biasa reses merupakan hari penggemukan badan.